Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nusalli wa nusallimu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, atini mahabbataka wa ma'rifatak. Hadratil mukarram wal muhtaram, Syekhuna wa mursyiduna wa wasilatum bainana wa bainallah, pangresa abah miwah sadaya kulawargi putra putu sareng sajabina al-mukarramin, para wakil talqin nuku pribados dihormat Bapak pembantu khusus miwah sakumna pengurus yayasan Serba Bakti Pusat Korwil, perwakilan, pembantu perwakilan, para mubalighin, mubalighah, ikhwan, akhwat, pondok pesantren Suryalaya, nu kusum kuring dihormati. Dinten ieu urang kempeh ngalaksanakeun kaperluan hirup urang sararea. Kunaon kusum kuring disebut kaperluan? Sabab mun jelema awakna kotor perlu naon? Perlu mandi. Mun jelema beuteungna lapar kudu dahar. Mun jelema gering perlu ubar. Nu lapar perlu dahar, anu gering perlu bar, nu kotor perlu Ari nu gering hate kudu diantep, kudu diubaran. Tuh nya kaperluan jika dia teh mantak dia. Wah nu ngonang, wah nu maksa. Rumah sakit tidak pernah mengundang pasien, tapi karena orang merasa sakit perlu datang ke rumah. Orang yang datang ke sini nggak pernah diundang, nggak pernah dipromosii, tidak pernah. Adapun mubalik menyampaikan itu hanya menyampaikan saja, teu maksa mirosa jelema. Kotor hate perlu dimandian, gering hate perlu diubaran. Nanti tadi lapar roh kudu diparaban. Orang bisa kenyang perutnya tapi ruhnya lapar. Salah satu bukti nggak kuat sholat. Mikul batu 50 kilo kuat, dorong truk kuat, tapi dorong badan untuk sholat nggak kuat. Namanya lapar ruhnya. Harus diberi makan. Memberi makan itu harus buka mulut. Sebab kalau nggak buka mulut mesti diinfus. Zikir lidah, bacaan apapun akan menjadi makanan roh bila mana hatinya terbuka. Kalau hatinya tertutup, tuh bisa muka ku hantu gegep cokolotna. Kudu dibuka heula. Pembukanya adalah talqinuz zikr. Talqin itu membuka, brai, kakarek. Konsumsi apapun masuk ke dalamnya karena sudah terbuka. Banyak tugas yang diberikan kepada saya hari ini, antara lain dari Al-Mukarram Kiai Haji Sandisi sebagai pengurus bidang ilmu dakwah. Terima kasih atas kepekaan beliau memperhatikan ikhwan. Jangan tersinggung ya. Mending kasinggung kita buat Kang Jujun. Mending kasinggung Kang Jujun mah. Da jelema nu teu ngarasa kasinggung mah teu buka perasaan. Kebal. Ngan kasinggung ulah pun kanyaah bidang ilmu dakwah. Jadi karena itu fikih kudu diaji. Para ikhwan, para tokoh tarekat dimohon dengan segala hormat, kudu kitu sugan bahasana.
Dengan sangat hormat, kalau ada mubalik menjelaskan fikih, tong dicaram. Begitu mubalik menjelaskan fardu wudu, iya mah majelis tarekat lain fikih mah. Saya tahu banyak ikhwan yang begitu karena bodoh. Akibatnya tak seperti tadi. Sebab teu ngaji fikih da geus wudu, aipanya teh pembatalan hidup teh hitut we. Kunaon hees bari ngagoler maka jadi pembatalan, sabab geus jadi hukum biologi, hukum badan sunnatullah, mana-mana panon perem les ingetan kunci tukang muka. Klepnya terbuka itu sudah kontan itu. Tong heran lamun nu keur sare sok ngabom. Jejak orang modal siah pemdehi. Kitu nu matak batal teh. Betul. Mantak kudu diaji pik. Saya sarankan kalau bapak-bapak ceramah umpama para mubalik 1 jam ceramah, bagilah 15 menit akidah. Cenah paham sifat 20 heula jelema. Ajak nalar, entong kieu gengsi, saya kan tarekat, masa sih sifat 20? Nah di mana aya angka 10 eueuh angka hiji? Aya angka 10 mun eueuh angka hiji? Jadi 0. Moal aya tarekat lamun eueuh akidah. Tarekat itu perpaduan. Tarekat itu perpaduan. Akumulasi, campuran, mencampurkan, ngadukeun, ngadonan. Itu tarekat. Keur naon maneh euy nyeun sama can empo uyah hungkul. Lain nyeun sama teh ngagerus uyah. Harita naon cengek hungkul, lain sama sama cengek bubuk ngaran. Yang disebut tarekat itu tauhid, fikih, tasawuf digabung. Mana tauhid? Awal salat lillahi ta'ala. Itu tauhid. Usolli lillahi ta'ala ujungnya. Karena Allah. Tauhidnya. Wujud kidambako. Ulah mung nalar. Tong diledek sama sifat sakodi. Ilmu zaman baheula, ilmu kuno, Al-Quran ge kuno. Kalau ditinjau dari waktu. Bukan sifat Allah hanya 20, bukan. Tetapi pondasi dasar, fondamen, asas sifat Allah nu sekian miliar tak terhitung, pondasi nate sifat 20. Kabeh asup dina la ilaha illallah. Wajib di Allah 20, mustahil di Allah 20, wenang di Allah ngan sahiji, asup kana la ilaha illallah. Wajib di Nabi aya 4, mustahil di Nabi aya 4, wenang di Nabi ngan sahiji, arad basyariyah asup kana Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasul. Tuh tauhidna geus katalar bilang jengkol wujud kita mbako, jangan puas dulu boy. Dalilna dalil nakol, dalil akal. Dalil nakol lain nakol tarang batur. Dalil nakol, dalil Qur'annya mana? Wujud Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma qidam wal awwalu wal akhiru. Baqo kullu man 'alaiha fan dan lain sebagainya. Katalar sararea can. Waduh, dengan ini saya perintahkan kepada seluruh mubalik. Bukan wewenang lian saya teh. Boga. Lamun teu boga coret ngaran saya di ketua bidang ilmu dakwah.
Saya bukan perintah, saya perintahkan kepada seluruh mubalik agar bisi aya ikhwan nu can kataleureun sifat 20 memeh ceramah nu sajian-sajian eta heula cuk. Hek ulah diruksak keagungan pangarsa Abah. Jangan dikotori kesucian Suryalaya. Jangan dikebiri kebesaran Suryalaya. Suryalaya numatak dituju ku para ulama, ku para profesor, ku para jenderal, ku para menteri, eta ku kumplit. Tidak ada satu ilmu pun yang dijauhkan, yang diusir, yang dibuang. Tidak ada satu ilmu pun. Apalagi ilmu utama. Ilmu pokok seperti ilmu tauhid. Kapan dina sejarah pangarsa Abah teh masantrena teh di Jamudipa. Jamudipa teh warung konang Cianjur, murid gentur. Ai gentur teh Kiai Haji Syatibi, Kiai Haji Kurtubi, jago ngaji. Atau lamun Abah sanes pangarsa alim, pangarsa Abah sanes alim, sanes ahli ilmu, monya bisa menyusun Miftahus Sudur hor. Mulai jelema teh ngaji teu puguh. Dah nama geus boga zikir teu kudu ngaji deui teu bisa jam. Teu bisa. Pan eta aya laduni. Ya. Nu disebutkeun laduni teh lain teu ngaji teu naon ujug-ujug bisa, lain kitu laduni teh. Jelema geus capek ngaji, mendalami ilmu, timimiti sorogan tapi kabalagan, timimiti jurumiyah, tika mutamimah, tika imriti, tika alfiyah, nahu sorof, ma'ani, bayan, badai, makulat, bado, istiqoq, tafsir, usul fikih, dan lain sebagainya. Didalami puluhan tahun masantren, sebut saja menghasilkan 1 meter ilmu. Kira-kira 1 meter ilmu, mun dimeterkeun, sakilo, mun dikilo. Selanjutnya dia ikhlas. Ilmu yang didapat semata-mata karena ingin meningkatkan ibadah dirinya, ingin membina umat, ingin menegakkan agama Allah. Oleh Allah ditilai orang ini ikhlas. Maka Allah akan memberi pengetahuan tambahan tanpa dicari oleh dia. Itulah laduni, bung. Kudu paham lah mimitin aja. Teu masantren, teu naon, teu ngaji, teu sakola, ujug-ujug akang malah laduni. Laduni di mana itu? Hati-hati, di kalangan kami tidak boleh ada yang begitu ya. Ceramah teu nyiapkeun bahan, teu mikir heula, naon rek diomongkeun asa beledugna we. Kumaha engke we engke sumping ti Abah. Kelas mana? Orang seperti saya saja dengan jujur mengaku tidak boleh merasa layak untuk jadi terminal cahaya guru. Walaupun ingin. Aya we paet cecepretan. Kabagean itu aya mah tong ngaku. Kadaya. Saya ulangi, keagungan Suryalaya jangan dirusak karena kecerobohan. Karena kesombongan, karena kebodohan terselubung. Jujur aja, mampunya ilmu sakit-sakit. Kalau ditanya sesuatu yang kita nggak tahu gitu aja. Lah sok maksakeun maneh kos pangeran. Kita ngomong ka saja dengan jajan, ngomong ka sorangan saya mah. Eta we tina tadi. Kasihan, nuhun Jadi lamun kulem bari ngagoler teh eta teh pembatalan wud. Pak Antel jeung istri mentak mulai tadi subuh. Sekalian saya sampaikan kepada bapak-bapak yang rela membantu pelaksanaan pentalkinan kalau subuh waktu musim manakib tanggal 11 karena banyak sekali orang ataupun tidak sangat banyak. Setiap pertemuan di sini maupun di mana-mana di tempat-tempat manakiban dimohon dengan segala hormat agar awewe jeung lalaki disatir teh lain disatruk. Satru sebenarnya mah kita pakai penghalang, pakai sekat ya supaya ndak jadi fitnah. Kayaknya Suryalaya mah tasawuf bukti nem campur jeung awewe ngarujak dosa ngalpoe tuh. Memang
Di kelas-kelas tinggi ada. Kalau orang yang hatinya sudah tidak terpengaruh, itu tidak menjadi dosa. Ai pantar urang mah euy. Antal jeung lawan jenis teh boleh ngerenyet bener. Normal malah mun teh diubaran. Daya. Paham? Nangop panghal. Bapak-bapak di tempat menakib di mana saja, di Jakarta kah, di Bandung, ibu-ibu, bapak-bapak pisahkan, ya. Pakai satruk, pakai penghalang. Itu fikih itu. Pas sekali dengan mankobah yang dibaca, ulah ngalanggar batas-batas syara, batas-batas fikih, batas-batas agama, batas-batas tauhid, batas-batas tasawuf. Sekaligus bukan mumpung karena memang tanggung jawab kepada bagian keamanan, saya minta dengan segala hormat di mana-mana ngantri bade musopahah ke pangersa atau ngantri mau makan ke dapur, mohon di dua bariskan, barisan awewe, barisan lalaki. Setuju? Tepuk tangan nih. Penting ini. Di dua bariskan ya. Lain kunanaon. Ya. Sekaligus dari Al-Mukarram senior saya juga ketika pulangnya jalur awewe belah dia, jalur lalaki belah dia. Bukan apa-apa. Waktu ngantri hareupeun awewe. Heg urang jelema normal. Ti tukangnya nyeret. Pandete. Dah. Rawan bahaya. Di belah tukang awewe deui eta. Buah dada kana tongong. Ser. Aduh. Ini kalau dilihat oleh orang lain dari luar yang tidak senang kepada Suryalaya, itu bisa dijadikan bahan tembakan. Paham Bapak-bapak? Jangan harus diatur oleh Kamtib, kita aja ngatur sendiri ya untuk bulan depan. Karena maaf, urusan keilmuan seluruh ikhwan Suryalaya dimanapun dia berada, di semua benua, di Asia, Afrika, Amerika, Australia, mana deh jadi? Rusia, Eropa, pokoknya sakitulah. Ikhwan dimanapun bukan main-main. Urusan keilmuannya itu tanggung jawab bidang ilmu dan dakwah. Ulah ditembelkeun ka guru. Maneh nu gorengnakeun guru nu alusna. Jangan dijadikan modal ngahaja goreng. Dek karek doraka we keun dek nu dorakana si Abdul Qadir nu ngajagana engke. Da cening murid si Abdul Qadir mah ngajanteng dina lawang jahanam. Bakal dijagaan moal aya nu asup. Nu rek dijagaan teh muridna. Nu hese teh jadi muridna. Salah satu ciri muridna tadi melaksanakan tambe. Ulah aya carekeun agama jeung magana. Teu ya, soal antri makan dan antri musopahah ya. Memang idealnya sih jalan gede tapi heulaanan, jauh teuing kadinya mengobrolna. Lalu apalagi karena tanggung jawab saya supaya jejen jaga di akhirat teu diguja gaji ku malaikat. Iya ya, ketua bidang ilmu dakwah Suryalaya teh cungur sia. Jabatan luhur buktina anak buah sia. Anggota sia aya nu wuduna tergejeg. Sayang teh. Dijawabna. Nonton bola saruana jeung ketua bidang ilmu dakwah. Tegas. Ya. Maka saya harus menyampaikan kewajiban. Sekali lagi, jangan ditinggalkan fikih. Jangan dianggap ilmu tidak penting. Kalau ada mubalik yang
melecehkan ilmu fikih, saya akan berikan julukan hari ini, maneh bodoh fikih. Ngomong hareupeun nu leuwih bodoh, jadi ngabobodoh nu bodoh. Ulah. Jelaskan wudu, pembatalannya dan lain sebagainya. Tata cara sholat. Jelaskan. Ulah tika sujud teh kos ngagabruk bangkong. Lungun ti heula, tuur heula ucu. Geus tuur karek dua panangan. Dua panangan kakarek tarang, geus tarang kakarek sunat, irung diantalkeun. Kade sujud kana mukena. Sabab mukena lamun kasujudan teu sah sujudna, jadi teu sah salatna. Sabab sujud kana perkara nu bergerak ku gerak badanna. Iktidal kade eta leungeun kos jam dinding. Allahu liman hamidah ayun gitu. Teu tumakninah, anu teu tumakninah teu memenuhi rukun, anu teu memenuhi rukun batal salatna. Ya. Tauhidna, fikihna, tasawufna, hate. Ulah ria, ulah ujub, kudu ikhlas, kudu ridho, itu tasawuf. Digabungkeun tauhid, fikih, tasawuf ku torekot. Saha jalma jago tauhid, jago fikih, jago tasawuf, tapi encan ditarekatkeun sarua jeung boga cengek, boga uyah, boga gula, ngan teu digalokeun mau jadi sambel. Atawa sabalikna digalokeun ngan teu kumplit mau jadi sambal deh. Suryalaya itu ilmuna kabeh dipelajari, tauhid, fikih, tasawuf, tafsir, hadis jeung sajabana bari digalokeun ku tarekat. Alhamdulillah. Baik. Itu antri makan, antri ngadeheus. Berjamaah. Punten pada ka disalit ye. Ya, saya akan di sini ya. Maaf anak-anak. Heureuyeuh tuh saeutik mah. Atas kebijakan perancang pembangunan, pintu masjid kita ini adanya di tengah sana. Jangan lupa, ingat, tring. Al-Mukarram Hadrati Syekh Pangersa Abah itu seorang sufi. Dalam ketasawufannya beliau dan kita mengikuti beliau di jalur Syekh Junaidil Baghdadi. Imamnya beliau. Syekh Abdul Qadir Jailani itu pengamal tasawuf Junaidil Baghdadi, tetapi mampu mencapai tingkat tertinggi. Ya, ngarah apal jalur ya. Akan tasawufna kamana ka Syekh Junaidil Baghdadi, tapi mengambil tarekatnya dari Syekh Abdul Qadir dan Syekh Bahauddin, dua tarekat. Di dalam fikihnya Syekh Abdul Qadir kemana? Ke Imam Hambali. Syekh Abdul Qadir bukan imam dalam fikih. Hati-hati, mengagungkan harus pakai batas. Bukan membatasi, mengecilkan, bukan. Sebesar-besar apapun ada batasan. Nabi sendiri ada batasan. Daulah disebut pangeran. Maka Muhammadun Aba Ahad tadi dibaca. Ya. Begini. Nah, Ari Pangersa Abah kamana fikihna? Mazhab Syafi'i. Indonesia ini seanti-antinya orang kepada madhab, tetap madhab Syafi'i ini. Dawudu nama gitu. Lamun rek pindah ke madhab sejen, Anda akan mengambil madhab Hanafi. Mana? Boga kitab Al-Mukhtarna henteu. Saya mah boga nyake madhab Syafi'i. Madhab Imam Hanafi boga, madhab lain saya punya. Jale jelema di Indonesia mung make madhab seperti hebat. Karena merasa kalau bermadhab itu dibatasi, kalau bermadhab itu menjadi pengikut terbelakang. Maaf, mending cicing di tukang bari bener, mending cicing di hareup bari kasarung. Jawab. Mending jadi imam ngaco, mending jadi makmum bener.
jelema mung make mazhab teh eta teh sarua jeung hayang jadi pamimpin tapi teu boga modal. Guminter, guan teh teu geunaheun. Batur mah geulis, ieu mah teu geulis ngan centil, gumelis. Punten tong kasinggung. Kudu kita, deui. Panik boga kontrol saya. Nu kasep mah puguh. Kenapa Haji Gatot kasep? Di sini kamari teh bintang film saya teh. Haji Pangestu, dah mun Mang Jejen kos kitu rupa. Nyata ngahaja ku Allah, Jejen maneh mah dibere rupana moal kitu. Samun kitu bisi teu ecreg. Nya saya sakieu we nuhun Gusti ah. Da jeung budak bujang belek bari bodoh mah laku kana Mang Jejen heuh. Si Umi kiceup itu. Kan jeung si Umi ka dieuna. Nanti dimanfaatkeun ka jurusan dinya we. Tadi dimanfaatkeun ka jurusan dinya. Samun ka dinya eta talkin moal neurak. Nalkin teu neurak. Geus ah, no comment. Hadirin, geus. Nang jadi kadinya beras, nang ngomong tanya. Taya tenan pangersa Abah teh mazhabna teh mazhab Syafi'i. Ngagungkeun ka pangersa Abah, hei, agungkeun sing agung-agungna. Pangersaang maparin salam khusus kanggo mursyid. Benar itu. Ya Imam az-zaman wa ya Imam al-makan. Ya Malik az-zaman, betul itu. Geus garaduh can eta kaji ceuri Mujan boga kaji ceuri bagianana ipang motokopikeun gantian deui duit motokopina hayang gratis wae. Ya baik. Jadi Suryalaya teh tasawufna ngiringan ka Imam Junaidi, tarekatna Syekh Abdul Qadir jeung Syekh Bahauddin Naqsabandi. Fikihna ka mana? Ka Imam Syafi'i nyarios, ka Imam Sin gede lain Syafi'i, lain si Syafi'i tukang oncom. Syafi'i naon cenah? Apa unggal-unggal rek khotaman ge unggal-unggal khotaman dibaca ila arwahi sadatina arba'atil a'immatil mujtahidin. 4 imam mujtahid nyaeta Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Ngan teu disebut hiji-hiji we mengingat waktu. Teu disebut sote mengingat waktu. Pahamnya? Oh, buleud buleud. Dupi tauhidna Suryalaya ka mana? Ka Imam Asy'ari. Ka saha cenah? Sin gede. Lain Asy'ari. Asy'ari mah tukang laksa di dinya. Asy'ari, Imam Asy'ari jeung Imam Maturidi. 2 tokoh akidah besar. Mantak disebutna Suryalaya mah Ahlus Sunnah wal. Karena Ahlus Sunnah wal Jamaah maka tauhidna kudu diaji, kudu dipelajari kitab-kitab nu ngajelaskeun sifat 20 timimiti Tijan, Fathul Majid, Kifayatul Awam, Ummul Barohin, Husnul Hamidiyah, Tanwirul Qulub genep heulaanan. Omuka kitab nu bararadagna mah sakurang-kurangna Tijan. Fikihna sakurang-kurangna bager takrib. Naon cenah Cep? Mohon kepada bapak-bapak para sesepuh manakib, tolong bisikan kepada mubalik yang datang ke tempat Bapak, punten Pak Ustadz, dupi Pak Ustadz bade ceramah di manakiban di abdi nganggo fikihna kitab naon kitu. Tanya heula, rewel amat sih. Ulah gitu. Ulah gitu. Anggo takrib, aduh, nu gunul mah teu bisa macana, uy.
Jangankan yang gundul, yang gondrong aja sulit. Meuli terjemah, kasep. Terjemah takrib banyak. Kayak jelaskan ke masyarakat tentang bagaimana cara wudhu, cara sholat, dan lain sebagainya. Nah sekarang, dalam aturan berjamaah, pada mazhab Imam Syafi'i, sah ngamakmum teh kudu yumkinul istitraq wal istikhlaf. Sebagai bukti Abah sangat patuh terhadap fikih, punten imam di dieu, tah di dieu kahanap di tangaan, kaditu di pantauan. Jadi si makmum yang di sana, kalau bermakmum kepada imam yang di sini, pintu yang sana harus dibuka. Bila mana imam kerwala dolin, jamrat roh naku Ijroil kusak, naik saurang terolong ka dieu. Eta ngaranna istikhlaf, menggantikan imam. Baru sah bila yumkinul istitraq, bisa datang tanpa mundur, bisa datang tanpa istidbar, dan masuk ke wilayah tempat imam. Mantak tihanap di liangan ka dieu. Aya patut nya hati baheula ge nanyakeun. Kepatuhan pangarsa Abah kana fikih. Ini bukti. Kalau ini bukan mazhab Syafi'i, mau dikieu-kieu. Mau make jalan-jalan segala rupa. Tinggal itu, tinggal ini. Tuh. Di lantai 2, make lawan kan itu. Aya palawangan. Salah ngomong. Aya lawan. Kadieu. Matak nu ngamakmum ti luhur, sah ngamakmum ka dieu, imam kedah dipalih dinyalan tangga linggihna. Supaya makmum ti ditu yumkinul istitraq wal istikhlaf. Sok bahasakeun. Istitraq, istikhlaf, istitraq, istikhlaf, ketrok, lap. Ulah stres teuing we ngajina. Syarat sah berjamaah di dalam mazhab Imam Syafi'i kudu yumkinul istitraq wal istikhlaf. Kalau di dalam masjid jauhnya tanpa batas. Kalau di luar masjid maka jaraknya paling jauh adalah 150 meter kira-kira. Jadi sah ngamakmum di dia imam hiji, di ditu makmum tungtung masjid. Di ditu di wetan sisi Citanui hiji sah. Allahu akbar, Allahu akbar, Bismillahirrahmanirrahim, hamidah. Nggak kadai lah ngaji eta panjang lebar nama. Ini yang mendesak aja. Pintu di sini masjid teh dipalih mana? Dipalih tengah. Maka punten bapak-bapak, upami berjamaah dina manakib nu bakal dongkap, entong kuloneun pantok. Entong kuloneun eta entong kuloneun ari tong kuloneun pa uyuhan ngawaro genahna jadi ketua teh eta. Halo, paham ya? Jadi mulai hari ini saya tidak bertanggung jawab lagi. Panena keur usum tidak bertanggung jawab. Belah ditu ka ditu entong nya. Komo lamun nu di makom. Nu di makom berjamaah ngiluan ka dieu. Lamun arek kieu hayang bareng ngantong niat berjamaah. Salat masing-masing ngan gerakan diakurkeun sah. Ngan teu meunang ganjaran berjamaah. Sabalikna lamun niat berjamaah teu memenuhi syarat berjamaah, bukan tidak sah berjamaahnya saja, teu sah salatna. Teu sah salat. Ini didengar oleh masyarakat puluhan ribu karena kita suara ini terdengar di radionya. Radio Al-Inayah. Nanti akan diangkat dalam buletin bidang ilmu dakwah. Angkat lagi di Nuqtoh dan lain sebagainya. Bahwa Suryalaya sangat berpegang teguh kepada fikih mazhab Imam Syafi'i. Bagaimana dari mazhab lain?
kalau ingin belajar dzikir ke Suryalaya, boleh. Fikihna madhab Hambali, tarekatna Qadiriyah. Fikihna madhab Syafi'i, tarekatna Qadiriyah. Fikihna madhab Maliki, tarekatna Qadiriyah, sah. Syekh Abdul Qadir fikihnya kepada Imam Hambali, pengarsa Abah kepada Imam Syafi'i. Tidak harus sama di bidang fikih. Paham? Karek sababak ta euy tugas. Jitah bisa dicabut nyawa, Mang Jejen moal digegewek engke. Sabab geus bebas. Geus ngalimpahkeun tugas ka para mubalig. Aji tauhid kitabna Tijan, aji fikih kitabna Takrib, aji tasawuf kitabna antarana Sulamut Taufik. Sulamut nyaritakeun penyakit hate, somong, dengki, dengdem kudu diaji nu kituna. Kenapa anak kecil menyapu tidak bersih? Karena teu nyaho runtah. Urang geus boga alat paragi ngabersihkeun kokotor hate, ngan kokotorna teu apal. Da loba keneh jelema diajar dikir sombongna salangit keneh. Buting Mang Jejen ge kaasup. Aya keneh jelema diajar dikir ngan ngorehan salah batur karasa. Geus halusna batur. Nah kumaha ke di akhirat kitu moal kaeraan euy. Di dunia ngajejeleh batur bebeakan, ai di akhirat panggorengna teh urang. Naudzubillah min dzalik. Aji tasawuf kitabna aji bager. Zikir mah alatna nu sok diterangkeun kaifiyahna itu penting. Tetapi mengetahui penyakit-penyakit hati juga penting. Hiji-hiji bahas. Sing tepi ka ngalarti para ikhwan teh. Ari kawajiban hate eta aya saanu, ari maksiat leungeun eta anu, maksiat panon, maksiat ceuli, cing tika katalalar para ikhwan teh. Baik, yang kedua dari pangarsa wa bosen inga manakib teh euy. Naon kitu? Habis acaranya gitu-gitu aja sih. Ada dua gitu-gitu nih. Gitu-gitu yang pertama, gitu-gitu acara. Yang kedua gitu-gitu orangnya. Taman Kobah kan kuki Mustafa naweuh deui nu sejen. Bukan persoalan eueuh deui nu sejen, betul saut pangarsa eueuh. Ka dieu teh rek konkur neangan penampilan atau rek ngabersihan hate. Kalau saja diizinkan oleh pangarsa Abah, saya dengan pangarsa ajengan gaos sudah ingin istirahat. Lebih enak saya datang ke sini duduk, ngeluk, kerek pasti. Sok ayeuna mun keur ceramah kerek. Teu bisa. Geuna keneh ngadengekeun, sah kerek. Kalau saja diizinkan. Dawuh pangarsa wah jen geus we jajan mah tika bulan ieu, bulan hareupan tong jajannya. Alhamdulillah. Mohon maaf. Pangarsa Pak Agus nelpon kepada saya. Ajengan, kalau ada halangan tidak datang ke Suryalaya harus nelpon karena pangarsa menanyakan. Jajan mana? Mohon maaf. Bukan melebih-lebihkan. Di hadapan pangarsa Abah tidak ada kurang lebih. Sarua kabeh ke muridna, ieu sarjana, ieu sarjono. Ieu S3, ieu S nong-nong. Ieu kiai, ieu kuya. Sarua. Ieu kori, ieu kere tuh nya. Pentingna aya jujun tak lah, wah jujun. Jujun jeung jajan. Kardia. Oh, tang sok hayang dileuwih-leuwih. Begitu datang, ini ketua bidang ilmu dakwah. Mana tempat tidurku? Mana makan untukku? Uluh. Diajar tarekat, rek porekat teh. Rek roket. Ya. Tidak begitu. Datang kerunyung karyo. Lalu nanya sana, nanya sini, belum ada tempat. Ya, ada hotel yang paling luas. Mana? Hanapan bedung. Goleh, saya dirinya kerek kusak. Dilengkahan ku manusia. Beli teuing, alhamdulillah. Nah ulah-ulah teuing.
Tanah nama geus boga ngancan ngabangun toga duit. Ya. Gitu aja, enggak usah datang ke dieu baragagah beregege. Pak Jenderal Taka, Jenderal. Lamun datang ka angkatan udara kabeh ge. Datang ka dia nago gitu. Deket Kamtib. Jenderal Sukria daek ngawangkong jeung jelema nu sukuna jebrag. Bari keongeun. Bari ronghot. Teu nyikat huntut ya. Can diajar dikir mah ting daekeun ting moal. Untuk menghadap nage kudu nuna KTP. Geus diajar dikir, beres. Alhamdulillah. Jadi acara manakib kunaon eta keneh? Seperti halnya Quran, salat kunaon Fatihah wae. Mun ganti ku lagu Arab geunaheun, Bro. Tah, cek anak ge kudu naik jujun. Kamarieu kupu-kupu ayeuna Magadir. Bisi bosan ku Fatihah juga diganti ku Magadir. Allahu Akbar. Magadir. Aminah ganti. Dekah. Jangan melihat sesuatu dari sisi soal berganti-gantinya. Ada yang pantas gonta-ganti, ada yang memang harus kekal, universal. Mengapa di dalam manakiban acara nukahiji ku maca Al-Quran? Ini sudah saya bahas kemarin di kampus, tapi akan saya bahas lagi di sini. Pak, mendengarkan Quran pada acara manakiban di pusat maupun di mana-mana sangat berbeda dengan mendengarkan Quran di kala musabaqah tilawatul Quran. Ini yang baca Quran juara nasional ini. Dunia ya. Oh, udah internasional. Hampura ngalutikan bi euy. Tah diajar tarekat mah tamakeun gitu kan. Oh, juara internasional. Kalau saya lumayan lah 6 tahun aktif di LPTK sebagai ketua Dewan Juri. Nusok ngagaya bag di Jawa Barat make jubah hideung teh pan si ieu manusia. Nusok sarieun teh ning kori ku saya mah. Sarieun kori teh ku saya mah cecen sia. Naon sababna teu beunang dibawa badami sih. Dititipan ku Penais di Kabupaten anu Kiai titip nomor sakitu asal alus bisa jadi juara. Asal halus. Gas. Tilawah. Di luar manakib, kalau suara bagus, lagu bagus, tajwid bagus, orang selapangan menjawab Allah. Bukan menjaharkan hoki kade. Ulah disebut gitu, ya. Nyebut Allah tadi mah. Iya mah bahasa letah we, lafaz jalalah ngaranna. Ya, lafaz jalalah supaya tidak salah paham. Pangersa Abah sewaktu hadir secara fisik di sini, kalau Qori membaca, saya agak sering dipanggil untuk duduk di pinggir beliau. Bukan karena kelebihan. Sebab si ieu mun teu diwarah bisa teu cereg begitu kira-kira. Ulah sok tadi ka mursyid mah mun urang ditempatkeun dina tempat terhormat teh kudu hati-hati di Sugialaya mah. Ulah-ulah teh ujian, tes mental. Baik. Bapak-bapak, ibu-ibu, hum fiha khalidun. Allah, salapang. Naon tujuan maneh nyebut Allah bieu euy? Karena mungkin tarik ke sorangan. Tujuannya hanya itu aja. Erpa tayyib. Erpa angkat suara, tayyib bagus kamu. Hanya di situ. Manakala Qori tenggoroknya kejepit, hum fiha wayo disoraki itu. Ini bukan fitnah. Saya orang lapangan. Sekali-kali perlu. Takabur mah da ibadah.
Ya. Tetapi di saat manakiban, kori rek internasional, rek nasional, rek nasi uduk, rek juara RT, kadang-kadang nukoro teh itu puguh lagu nate ning, lagu nate kemang beureum. Keun bae, keun nu ngadengekeun para pelatot-pelotot kanu maca tungku sadaya. Ini bukan manipulasi ini. Sebab apa ibu-ibu, bapak-bapak? Saya harus berbicara hari ini tentang ini. Ari dina majelis manakib mah dibantu ku arwah suci para nabi, para wali yang dibaca oleh qori itu ditembuskan ke dalam hati kita tanpa melalui pemahaman. Sanajan bari teu paham nu dibaca teh asup kana hate, sak. Begitu asup kana hate, robah jadi sikap urang, jadi akhlak urang. Eta bedana ngadenge Quran dina manakiban jeung di luar. Paham? Mantak sararea kalau ada kegiatan agar diam dulu, keur ngobrol eureun heula. Alakah ngahaja batur manakiban ieu ngobrol. Ya? Ulah sok mau ngadenge pepatah batur. Ya? Kalau bapak-bapak bertugas sebagai pembaca manqobah, sebagai apa? Geus beres tugas, cicing. Kajabai hayang kacai munya kudu ngaburusut di dinya. Entong sok ngaleos. Ini siga tebutuh karena ilmu ti batur. Jangan begitu sayang. Eta teh adigung ngaranna. Ai adigung teh dulur iblis. Ulah kabaud ku pangwujud nafsu, kagenam ku panggoda. Baik, paham? Ya, sararea. Udah paham. Baik. Selanjutnya, jadi bacaan Quran ya syukur-syukur kalau ada yang bagus bacanya. Kalau tidak ada, seadanya aja. Nu ngariung manakiban teh pisan nu bisa maca Quran, teu bisa alif BTC tapi ai Fatihah mah katalar, maca Fatihah we kadinya. Untuk acara pertama pembacaan Al-Qur'an diserahkeun ka Mang Udin. Umpama ngaranna Udin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Tikawalad dolin. Amin. Beres. Shadaqallahul azim. Selesai acara kahiji, ai Fatihah Quran lain. Pugu surat pang-pangna. Ya ulah tepika. Ada ikhwan di satu daerah sudah belajar dzikir, sudah dapat talqin. Begitu ditanya, Pak, bagaimana pengamalan? Kalau pengamalan harian sih jalan. Khotaman belum, habis nggak ada temen sih. Kalau di satu kabupaten, ikhwannya Anda sendiri, khotaman sorangan. Manakibannya bagaimana, Pak? Aduh, di sini belum ada ikhwan. Manakiban sorangan, naon salah? Terus pengersaannya. Pengersa apa? Kepengersaan begitu. Naon salah? Pakai protokol, pek kadinya. Saudara-saudara sekalian, manakib pada malam ini, pembacaan Al-Quran akan dilaksanakan oleh Pak Jejen, tambih oleh Jenal Abidin, tawasul bajul ashab, manqobah si Utun teh ya, tetak eneh geduk sorangan, sah. Ceramah sorangan heg, hayang aya batur jeung enteng. Ngan gegeran. Urang meta itu meta. Ini. Paham ya? Saya tahu ada ikhwan-ikhwan yang tidak banyak temen, lalu manakib ke tempat sajian barangkali agak sulit, silakan. Dua antiluan jeung anak pamajikan sah-sah saja. Tetapi lagi-lagi jangan karena di rumah Anda sudah punya manakib, lalu Anda tidak mau ke tempat orang. Kadeta. Aya kitu nasanya ada. Ai batur kudu datang wae ka manehna, manehna teh ka batur. Ulah licik ucu kasep. Atur waktunya ya, atur waktunya. Minang teuing ulah tapi ka anak pamajikan ditinggalkeun di imah. Tungtungna anak kita
terbawa oleh pergaulan nggak bener nanti. Jaga keluarga dan anak-anak, perhatikan. Jangan karena cinta menakjub lalu masa bodoh anak istri, jangan begitu. Kabaud ku nafsu, kagadam ku setan. Jadi baca Quran itu begitu. Yang kedua, tambih. Saya tidak akan melanjutkan hari ini karena waktu sudah terlalu panjang. Insya Allah mun aya yuswa diparengkeun ku Allah aya karomah barokah pengersabah bulan hareup. Sebab saya dulu baru sampai syekh ya. Mentafsirkan, bukan mengurai, mentafsirkan saja. Mentafsirkan kalimat per kalimat supaya dipahami setiap kalimat. Tujuannya itu. Bukan saya mengurai panjang lebar tentang tambih. Jadi nomor K selanjutnya tawassul. Mana lebih berat antara tawassul dengan ceramah? Dari satu sisi lebih sulit ceramah, karena ceramah kudu boga persediaan ilmu dan kudu lancar letah. Tetapi di sisi lain, karena tawassul itu menembus langit, daya tembusnya lebih berat daripada ceramah. Karena itu kalau di satu tempat manakib ada saya, ada pengersa ajengan Gaos, ada pengersa ajengan Arif, tawassul saya serahkan ke beliau-beliau. Kenapa? Mudah-mudahan lebih tembus gitu. Jadi bukan tawassul biasa ilah hadratin Nabi culang cileng, calangang celengung, tidak begitu. Jadi ketika tawassul itu kita pertama zarah kepada Nabi tadi itu. Ila hadratin Nabi, kita berkunjung ruh kita ke Nabi. Di Madinah mah eta mah kuburan jasad da kasep. Orang tanya ke deuma sakedeuk. Ai jasad Nabi di mana? Madinah teh belah mana? Beh mana Raja Polah? Ari roh Nabi di mana? Mun teu nyaho tong ngajawab cicing. Denge kedaku saya rek dijelaskeun. Bajaan tong. Ngomong sararia fi nyarios bager fi maq'adi sidkin inda malikim muqtadir. Fi maq'adi sidkin inda malikim muqtadir. Fi terus hana mah patahan syari. Nyata tuh. Kenalah. Kurang bareng yuk jeung abdi. Fi maq'adi sidqin inda malikim muqtadir. Saya ulang-ulang sengaja supaya kenal. Fi maq'adi sidqin inda malikim muqtadir. Fi sid in malikim nabi, para wali, para syuhada, para solihin, rohnya itu bergabung di maq'adi, tempat duduk, sidkin benar, inda dekat, malikin raja, muqtadir yang maha kuasa, ngariung jeung Allah. Maka di sidkin teh eta bager. Di mana malik inda malikin itu tidak bisa ditunjukkan dengan arah angin. Teu di luhur, teu di handap, teu kenca, teu katuhu, hanteu hareup, hanteu tukang. Di mana? Di deket. Deketna lebih deket tibatan urat bohong. Jadi lamun orang ilah hadratin Nabi, cek Nabi ieu di dieu. Dai lain di majelis tarekat mah teu kakoreh nu kieu teh bageur. Nabi mah deket. Mantak ai salat dia assalamu alaika teu alaihi. Alaika teh domir hitab. Salam bagimu ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Rasul ngajawab mun hate urangna keur salatna zikir. Ai hatena teu zikir mah sia mah da hanya di mulut. Tidak dengan hatimu. Cinta palsu. Baik, ya, paham tawassul? Jadi tawassul teh lain kieu, ngirim Fatihah ka Madinah. Ka Syekh Abdul Qadir ngirim Fatihah ka Baghdad. Lain itu mah jasadna. Ruh beliau fi maq'adi sidqin inda maliki muqtadir. Eueuh jarak ti urang ka anjeunna.
Sebab dia bukan di langit, dia bukan di bumi, tidak di atas, tidak di belakang. Samar, maha samar. Muka hati jadi deket, pohon hati jadi jauh. Jadi jauhnya bukan masafah, bukan jarak, tapi lupa hati berarti jauh. Ingat hati berarti dekat. Begitu rumusnya. Terakhir dibacakan manqobah. Manqobah itu sok disebut manakib. Manakib jamak daripada manqobah. Manqobah adalah isim zaman atau makan daripada nakbun. Nakbun artinya jalan di lereng gunung. Manqobah adalah perjalanan hidup seseorang. Baik atau buruk sah disebut manqobah. Ya majlis manakib Fir'aun. Bisa. Ya majlis manakib Korun. Di dalam Quran disebut-sebut Korun untuk jadi contoh tentang koret. Jelema koret di dia. Taya nuker ngomong jago koret ya. Sabab ciri, nah resep dibere daripada mereh. Pak Jejen jago koret ngomong. Komo maneh. Nah sesakit. Ya. Menurut bahasa sah disebut manakib, tetapi di kalangan ilmu tasawuf yang disebutkan manakib adalah membaca riwayat hidup para wali. Ada yang membacakan riwayat Syekh Ahmad Al-Kabir Rifai, tong disalahkan. Da cek tambah ke ulah marik samurid batur. Ada yang membaca riwayat Syekh Abil Hasan Asyadzili. Ada yang membaca Syekh Abdullah bin Abbas At-Tijani. Silakan. Tetapi di kalangan tarekat Qadiriyah yang dibacakan adalah riwayat Syekh Abdul Qadir. Begitu juga di Rifaiyah. Di Cianjur Rifaiyah, tarekatnya Rifaiyah. Tetapi kalau manakiban yang dibaca adalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Karena cek tarekat sejen, Anfasiyah, Jistiyah, Syatoriyah, semuanya sumber dari semua tarekat adalah dua. Dikir Jahkar, dikir Khofi. Qadiriyah Naksabandi. Kartos nun? Sakit wae geus kaharti mah tos cekap. Ya, mudah-mudahan bermanfaat. Tugas dari pangersa Ajengan Candisi dan pangersa Uwa rasanya sudah saya sampaikan walaupun sebagian. Jadi siap ngaji fikih? Leles kita bangun mu. Siap ngaji fikih? Siap ngaji tauhid? Siap ngaji tasawuf? Tarekat kentong. Hartina tarekat kente dinaunkeun. Jadi kudu aya bahan tuluy kudu diadukeun. Kudu aya bahan tuluy kudu dari selada tuman kana ngaduk mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.